Ajudan, ajudan, ajudan. Penyokotin jaket, kurang kontrol sawah. Sila, kurang kontrol sawah ya. Bos. Kayak bos. Yuk, orang berangkat dah. Bos, kalah bos, kita ngabu, udah mau sodong. Mana sodongnya? Ya. Ya bos. Bos, kalah bos, sama orang lu bos. Kemana tuh? Ini mah bos tadi balik dia. Nah, aneh mah. Siapa tuh yang mana mah? Ya. Buru tuh hilang nih. Siapa mana? Ngajak mata bos. Ayo buru jauh orang nanya sawah. Oh, silakan bos. Ini teh nyaho gemet. Di mana gang ngalana? Biasa dirinya tah. Dino hajatan, Oh, ini hajat. budak kupak tuh. Oh, no. Kalah bos, gedeng nanti bos. Masuk be. Masuk yuk orang ini tuh. Celah ho. Oh, Bro. Tungguin di situ ya, Bro. Aduh, bos. Jalannya becek, bos. Mana ngelati we? Hati yuk. Oh. Tuh, bos, sampingnya kotor, bos. Doirullah bi Allah. Becek euy. Tuh, bos, kan ya tuh, bos. Cuma sepatu bieu teh euy. Oh. Kalah aja udah pakai sepatu mah tuh. Bos. Saya tak kemana, bos? Oh, itu nih nungan sawahna tuh. Iya nih yo jalan cai teh mungkin di penat heula euy. Mang, Yang ieu. Mang. Nih aya bos. euy kang ngontrol sawah itu ya. Tiraha bos ka dieu. Tak dieu tah ya baik tahlilan di pegatuh dadamping keneh. Oh, nih soleh euy tahlilan wae ya. Nyaas nami. Kumaha ya sawah halus teh? Alhamdulillah ya bos nya teh bingung nya teh ya. Arek ngayeukeun cai teh ya teh ya. Urang nungan heula nu nyamut teh keur nyeri beuteung cenah itu teh. Oh, terus saya kira tuh disamutna. Gering keur berobat heula engke we meureun anu tos cager perkiraan mah. Bangunna minggu hareup bos ieu teh. Oh, gitu. Heeh. Ai kamari beas eta parena tos dikintunin ka itu. Entos. Oh, itu heeh kamari teh menang 1,5 ton nya eta. Oh. Heeh. Ah, ieu penting marasak di imah ya. Oh, udah eta pasti laleutik kita mah kumaha eta mah tah. Gede awakna. Dang nama saeutik si eta tah jeung eta nu gede kadut mah tah. Ieu beuteung ieu ning. Iya, mah malah mah urang mah sahuap. Mih ge paten dibebrik ieu mah ieu. Tuh budak itu keur hareureuh itu nyerong tutut itu. Ieu teh can disamut orang carekan we. Ayeuna mah antepkeun heula we lah. Heeh. Dengan gupak karunya dah. Tuh budak itu keur alulin tuh nyerong ieu. Naik lah antepkeun lah. Kos urang sih baheula emang naoge sok gupak di ieu. Hayu bos ke belah dia bos saeutik bos. Ayo. Orang nempon ke belah dia bos. Tare nu itu mah bos di pelakan huy wae soalna luhur posisina. Oh, betulan naon dah. Heeh. Wah ngabage duit deh. Heeh nyata. Kelah dikirimkeun lah meureunan tangkal lama lah. Kuwi nama jang abdi. Gae. Naon jang? Budak. Dan hareureuy. Dah malah. Ya rencanana bos.
arek dibangun apa arek geus alami wae kieu? Eknya perumahan ceritanya teh ya. Oh mau dibikin jigina teh bos ieu mah rada ribet jigina teh yeuna. Emang tanah nama anu bos mun rada barabe di dieu mah. Terus di mananya? Deket gunung pan beh alami di dieu mah. Di mananya? Nah nu geunaheun mah dah tos itu ge di nu di Lebak atuh nu di ditu Heeh. di Rukun Awi. Ya mah jeung kene we urang papelakan ieu mah. Heeh. Penghijauan ieu alam. Ning kene penghijauan bos aya mah tuh. Tuh itu ge kolecer ge bos tuh ditalalangerkeun we da urang teh hayang ngageureuh-geureuh bos sieun urang ge pan lain orang dia asli pan beureunan cenah. Heeh. Kenal lah hentepkeun bos heuh. Nu penting mah aman we eta. Ieu teh lemur tanyolaya keneh si asupna mah. Tanyolaya. Heeh. Oh, berarti orang teh cicing di Tanyolaya nya. Heeh di Tanyolaya. Dari Amang asli di mana teh urang? Garut. Oh pantesan atuh. Awang sok burat Garut wae eta soalna tuh. Atul di Oh, mana? ieu si Jangkung di mana? Ieu si Jangkung asal ieu. Ya, di Tadi Jerman. teh. Oh di Jerman. Oh berarti eta pengen turunan jangkungnya para lanjang heuh. Berarti di Jerman nya. Apa namanya? Jerman logok picung juga namanya eta mah. Heeh. Jadi na kumaha ieu bos? Lah kitu we meureunnan ari masalah ieu mah Heeh dah. tempat mah urang ieukeun we. Urang beunah-beunah deui. Ya dah. Ari masalah tanur-tanur mah engke lah da ku abdi dieukeun dipasrahkeun penting mah engke mah bos mah ieu we lah dikiriman beasna nya. Hah? Tuh namun teu kaburu burit mah bos ka ditu itu teh ngan kaburu burit lah. Heeh. Wah ieu bos aya ari ajudan ieu teh di bedong sugan bos. Tadi kan ngomong lah ayo buburut Ieu butan teh. Ieu kurang daang nih. Oh, pantesan atuh. Penting masakna ieu. Ieu mah penyakitna lapar wae jigana teh. Waingan atuh. Tekan ieu teh nuan ieu teh tekan ngontrol ge nyo ieu tah ieu karunya lapareun ieu. Tuh padahal mah sina eta we di dinya tuh tuh. Tanur-tanur aja nih kan. Karak jukut-jukut wae mah aya ieu teh bos ieu. Tanamang ya teh urang lain mah. Oh, pan mane aya nu rampus mah biasana mah embe pan basa-basa. Heeh. Duh. Ieu ge beas ge saleter teh sarangan. Oh, pantesan atuh. Terus ayeuna rencana rek ka mana atuh? Ek uih di we keur ngontrol doang. Oh, heeh. Yuk ajudan nang uih we nu mah. Ya gitu we bos, engkenya eta nama dikintunkeun ku abdi. Abdi mah teu acan beres soalna di dieu. Hah? Dudulannya, Bos. Ya, Bos. Duh. Ini dikawal bos teh euy. Eta ajudan nu jadi ka mana euy? Bawa ki eta, Bos. Kalau Sarua ngajajar gitu pan mah teh ngawal urang lain. Bos. Lain ucing-ucingan ieu mah mah digaji ku urang. Maaf, Bos, maaf. Mau makan sama Bos. Mana naon dah. Tah kolot oge. Kamu kan cenah puas. Iya benar. Kita rambut wae ya. Ari mana ngajajar deui. Ngabaris di dinya teh mah. Nu gede di dieu, nu leutik di dieu tah. Oh, siap. Ayo. Maneh? Jangan si Firman, si Kelong, si Puting. Karunya. Aduh, Bos, Bos. Buru dah. Urang dagoan di dieu. Duh, aing nyasar. Nyasar, kayu balik. Coba kina merantau. Sumpang-sumpang, sumpang-sumpang. Ya Allah, kamu kan oge. Aing nyasar ku kulilingan. Saya tidak gitu. Aya tuh. Bos, ya si Firman lain nyasarkeun. Oh, mana mah kieu teh punten-punten meureun. Oh, mewek we di ditu tuh. Di mana nyung sebegana? Tuh, di numpang belokan itu ya. Oh, bro. Oh. Ya, balik kan mah. Kedai mah omat. Punten-punten kieu nya. Heeh. Mewek. Perasaannya teh kieu di ditu heuh. Jadi kadinya bukan yang andalan lieur. Gitu. Da abdi ge ieu teh sebenarnya mah hayang ki Bos. Itu kieu ada di nyata. Amung Bos sing leungit. Punten-punten mah. Amung kewe di ditu di imah. Itu.
Nyalun. Seret orang ngajar wae atuh tadi geus dibejaan oge. Kan bos, ini cakan we sejangkungna. Pas jangkungnya cenah daharep bosnya tukang atuh. Tukang saya harap. Bro, man saya di tukang. Ulah ngabaris deui eta di dinya maneh. Oh, heuh. Hiji di dinya tah. Udah nama bos nuletik atuh di tengah. Ah mana naon. Memang cenah nyungsep we ku kalong tepkeun dah. Teguna nya baceo wae tadi ah. Bareungit bos euy. Heeh, bos tuh ih. Ngepan ke gunung ieu teh. Bos, di bos, bos. Can salat tuh. Heeh. Oke dah di ditu di mah salatna. Emang ngajakin keher. Bos. Kamu tadi sih, bos. Aduh. Bos. Tungguan. Yo jaket haredang. Allah. Berangkat, bos. Kejiran urung kena lampu. Parwek. Eta urung kena lampu parwek. Oh. Lampu can diurungkeun oh. Kalau lu kemat, bos.